aya ge pas keur tahun baruan Raja Mutasim ngainstruksikeun ka askari-askari teh, abri polisi, abri, ada beberapa titik di negara kita yang sedang mengadakan hiburan. 1 titiknya belah sana, 2 sana, 3 sana. Dengan demikian kerahkan semua prajurit supaya amankan di berbagai titik-titik hiburan. Silakan laksanakan. Siap dan Panglima ngatur strategi ke anak buahna supaya sana sekian personil, sana sekian personil, sana sekian personil. Hati-hati caranya, tak diberi untuk mengamankan negara. Berangkat. Panglima ngontrol. Dan Panglima mah teu nyahoan Medan. Atuh teh nyahoan Panglima mah di mana Pasar Kemis teh nyahoan, di mana Cikupa teh nyahoan, ya Panglima mah di ditu bae di luhur. Tah mah biasa bae bangsa Kurawa. Prajurit dihandap, bos disebar supaya ulah uruhara. Panglima ngontrol, begitu ngontrol nyana teu nyaho di mana ieu nu sabenerna ngan aya bae sket didinya teh aya ta petunjuk jalan denah ka dieu oh iya hiji nu belah dieu. Kulantaran rasa ragu aya aki-aki didinya teh ditanya, "Ki, di mana tempat hiburan, Ki?" Tempat hiburan di mana ya, Ki? Ya kan tahun baruan, Ki. Tempat hiburan mata pengkolan didinya aya imah aki belah hareupna didinya aya ngeplak eta tempat hiburan didinya. Ya terima kasih Ki. Ya begitu sesuai jeung petuduh aki-aki pengkolan aya imahnya na ka ditu bener aya nu ngeplak. Sial kuburan ieu mah. Cak Panglima aing geus datang deui ka si aki ngalojokeun aing teh nyaho aing Panglima meureunana. Datang deui ka dieu nya, Ki. Bulan tempat hiburan di mana? Kan tadi geus dituduhkeun cak anak. Penggolan di dieu imah eta imah aki, aya jalan ke belah dituna nu ngeplak eta tempat hiburan. Tama kuburan Ki. Eta. Tempat hiburan masa kuburan. Cak jana etalah tempat hiburan nu paling indah. Nikmat lamun geus ka kuburan, sangkilang di luhurna ge geus dimat komo ka handap. Ngaco si aki. Manya kuburan tempat hiburan. Sakali deui Ki. Kula ieu adalah Panglima keur ngatur strategi untuk keamanan geus dibagi sekian personil. Nah, kula ieu teu nyaho ieu jejak arahna ieu ka mana ieu tempat hiburan camat Ki di daerah dieu. Eta tempat hiburan ulah macam-macam Ki kayak ditampiling. Kugu eta buaplok. Alhamdulillah cak si aki. Kayak makarak ditampiling alhamdulillah cak Panglima. Kuat amat ibu jelema ya kencak waris siapa. Ki, tempat hiburan di mana? Eta di dijak. Tampilin deh kencak. Blok ya. Alhamdulillah. Di talian si aki. Tapi di jero hatena mah ieu si jelema bener apa lain. Jeung ulama tah lain. Lamun kiai ieu atuh aing bahaya cak lain. Aya pikiran mah kos kitu aya. Polisi abri ka kiai mah aya bae sanajan galak ya tetep bae aya. Sebab dianggapna kiai mah deket ka Allah kecuali Kiai Golkar. Kalian gunyana diseret dibawa ke istana. Laporan Tuan Raja. Ya. Eta sa aki-aki. Jaga kena hudang. Begitu hudang, raja langsung nangkep. Wah. Cak Panglima aing ya bahaya ieu. Cium tangan raja. Oh, kiai. Wah, bener bae. Cilaka aing, cilaka. Cek Tuan Raja, buka. Tuh, bener. Asana nasib aing mah ieu mah geus diturunkeun ka jero. Dibuka.
dihormat ku Tuan Raja, didiukeunana di tempat tamu anu istimewa. Wah, tempat tamu naon kitu penggede nyana di luar ge nasib asana aing mah kumaha meureun. Aduh, tapi panaing mah nu jelas ndek laporan bae ke Tuan Raja. Dan ya mangga Tuan Raja nyaho teh ieu henteu ieu Kiai Ibrahim bin Adham, kiai di negara urang teh ieu dek nanya naon anjeun ka dieu, urusan Islam, urusan iman, urusan ihsan ieu kiaina kunaon kumaha dina, coba ka dieu laporan kunaon mantak dina nyana ngahinakeun abdi. Kunaon mangahinakeunana? Abdi pan ditugaskeun ku raja titah ngatur strategi keamanan ku abdi entos disebar beberapa personil ke berbagai tempat-tempat hiburan supaya aman. Ayo, kula kebeneran kontrol teh nyaho di daerah eta teh di mana tempat hiburan ngaranna ge pan abdi mah di luhur bae keur ngontrol anak buah. Nanya ka aki ieu tempat hiburan di mana dituduhkeun ku nyana kuburan. Bener Kiai? Nuduhkeun kuburan bener. Pan atuh Kiai bisa nuduhkeun tempat hiburan ka kuburan lain tempat hiburan masih. Tuan Raja jeung Panglima ku bodo-bodo teh. Tuh Kiai mah kos kitu teh. Raja tinggal raja di bodo-bodo. Atuh bongan nyana nanyakeun anak ka kula. Sedangkeun kula mah pan umur teh geus kolot. Hiburan jelema geus kolot mah ieu adalah kuburan. Lamun aya jelema geus kolot masih luntang-lentok ka tempat hiburan lain kuburan atawa lain jelema jurig tuh kos kitu mah. Kayak geus stop Raja, stop. Acak-acakan ya urusan dia cek. Ibrahim bin Adham geus. Aya nanya hiburan ka budak ngora. Kanu teu nyaho kaler kidul, jelema anu kasarung, jelema katulimbang tanyakeun. Lamun jelema nanya ka jelema nu teu katulimbang pasti nanyakan tempat hiburan kuburan. Tah Panglima ieu hiburanna geus kudu di kuburan, raja hiburanna geus kudu di kuburan. Nyos ya. Aduh, dan amankeun dan. Tapi asup ka jero hate Tuan Raja. Oh, jadi jelema kolot bagus teu layak hiburan raramean. Hiburan nu kolot mah geus kudu ka kuburan. Hiburan teh geus macam-macam. Jadi nasihat seorang ulama anu ikhlas, nasihat seorang waliullah anu ikhlas, teu pamrih dekasah sebab naon eueuh unsur hayang di alam, eueuh unsur hayang dibere. Sekalipun raja keur kasarung jeung katulimbang mah luruskeun itina. Panglima perang kasarung tuduhkeun ieu teh ngan ieu mah caritana nuduhkeun jalan ka Allah. Masa sih kudu make hiburan tahun baru lain ngadoa ka Gusti Allah hiburan ieu ngaranna jelema katulimbang. Lamun di lembur urang tahun baru lain ngadoa ka Gusti Allah katulimbang. Cenah eta mah Ki Haji katulimbang. Cenah eta mah pamarentah patulimbang bin katulimbang. 3 kali bin tah mah geus. Katulimbang di Indonesia kuari tahun baruan lain ngadoa ka Gusti Allah tahun kaharep mudah-mudahan dibere jembar segala rupana urusan rezeki kahirupan sehat dan lain sebagainya ditingkatkan ibadah lain ngadoa kos kitu hiburan. Nah di Indonesia teh camat mun ngayakeun hiburan tahun baru camat katulimbang, lurah mun ngayakeun hiburan lurah katulimbang bin sabaraha bin eta katulimbang lain cakula cak Ibrahim bin Adham dina dongeng supi na kos kitu ulah katulimbang cenah hirup mah atuh geus kolot mah tah hiburan teh ka kuburan. Cek Raja Mu'tasim teh ke maksudna ka kuburan teh hiburan kumaha hehe dek geus kolot mah dek ka mana deui mun lain ka kuburan. Sedengkeun di kuburan kapanggih jeung Allah, kapanggih jeung nikmat kubur. Di dunia mah urang kuari salat, di kuburan mah teu kudu salat.
di dunia mah urang kudu maca Quran, di jero kuburan mah teu kudu, di dunia mah kuari kudu puasa, di jero mah geus teu kudu. Berarti kan urang teh terhibur di jero kuburan teh ku kaindahan-kaindahan kuburan. Tah nu geus kolot tah kudu boga pikiran kos kitu, raja. Amankeun. Bahaya ieu mah. Ngamuk bahaya nu kos kitu. Cek Raja Mutasim Kiai geus lah ulah loba omong ku imah dibere bingkisan bae nya bahwa ka imah geus ulah loba omong hiburan mah hiburan atuh kami anu karolot di dieu geus teu kudu hiburan mama mah di itu di imah bae geus naon dia bingkisan naon hah gede apa leutik itu kan pod gede leutik ya leutik teu hayang aing teu beli mobil teh mah kos Fortuner tah kan bloon eta ge kos gitu tah tapi Ibrahim bin Adham haram kura nganasehatan raja nganasehatan panglima kudu nyokot hadiah haram beusi nasihat kula diojol jeung nasihat jeung hadiah haram kula mah wari ulah coba-coba nasihat kula diojol jeung hadiah kula titik kula mah dek balik bae lantaran kula ka dieu diseret kula seret deui ka ditu ulah sakumaha raja ulah aya tuh banyak seret deui sakumaha aslina bae kula mah geus pokona henteu ieu mah nek dibawakeun kuda nu pang bagusna dianterkeun ka panglima sadiakeun kuda teu hayang lantaran ngahormat teh ku ari teh lain ti awal sebab kuari bagus jauh bahwa ieu teh kudu dihormat ai kitu mah berarti rakyat teh rakyat lu teh dikayohkeun ku raja mah tilok dihormat raja bloon wah malik deui bae ka aing mun dek kahormat dek nu wau ngaran-ngaran raja hormat tuh kos kitu mah ieu bagus kanyawan karak dihormat dek kanyawan teu dihormat atur rakyat nu sejen meureun bahaya geus cak raja gesak raja tuh gara-gara sia si panglima amalaya ya nasihat cek jangan gas kula mah hadiah moal diojol nasihat kula jeung hadiah dek dipersilahkeun make kendaraan bagus teu hayang ka ulama mun teu daek nyeret kula mah dek lempang bae balik ka ditu henteu kula mah dek balik wah kajen teh disadiakeun kendaraan bagus tetep lantaran awalna teu bagus ieu lamun awalna dihormat kemudian dipapageun balik lagi dipapageun oh masalah kula mah geus moal robah tapi awalna ieu kos kieu geus sayang kula mah ulah balik kula mah wassalam tinggal raja bae jeung panir sia cia tuh kula bantu ya di jalan kapanggih deui jeung wakil panglima stop berani-berani jelema cumplang-campling kieu ka istana mah teu meunang didatangan ku jelema cumplang-campling kieu kudu nu ke bintang minimal bintang 7 puyang-puyang sia nya nama cicing saya abdi abid hamba Allah yang ngaranan sa hamba Allah baik sakali deui awas sakali deui awas hiji dua katilu tengah jawab nu bener nista maja utama sikap teu nyaho ye wakil panglima saya